Presakola nu mareng jeung prenatal turta bagantina tahun 2016 ka 2018 dimangpaatkeun ku sawata warga Kota Bandung pikeun ngadegdeg ka mangpirang taman. Lianti gratis wisata taman di Kota Bandung geus rea direnovasi ku pamarentah Kota Bandung turta nyagakeun mangpirang sarana pikeun aruleun barudak. Kukituna jadi salah sahiji pangjugjugan wisata favorit warga. Presakola anu mareng jeung prenatal 2018 turta taun anyar 2018 dimangpaatkeun warga Kota Bandung pikeun ngadegdeg ka sajumlah taman wisata di Kota Bandung. Salah sahijina taman sejarah Turtaman Badak di Leuweuk Balai Kota Bandung. Eta taman anu kakara direnovasi teh digagekan ku mangratus-ratus warga Kota Bandung anu ngamangpaatkeun prepanjang jeung kulawarga. Lianti gratis eta Taman Badak sarta Taman Sejena anu geus direvitalisasi Pemkot Bandung teh nyagakeun sajumlah sarana pikeun aruleun barudak, kawas M Pangleutik, arena sapatu roda, tepi ka wisata edukasi. Warga ngarasa gembira bisa ngamangpaatkeun fasilitas publik taman anu geus direvitalisasi ku Pemkot Bandung, kukituna matak betah pikeun ngamangpaatkeun waktu prepanjang jeung kulawarga. Kan deket, terus rame, terus murah. Bu, ibu dari tadi semenjak di sini lihat apa aja sih bu sama anak-anak sama keluarga? Sana lihat apa ada ular-ular gitu kan, ular, terus ada apa lagi? Burung ya, hewan-hewan ya. Di sana sudah keliling-keliling. Berangkat sama keluarga, soalnya sih baru pertama kali juga sih ke Balai Kota. Ya tentunya saya ingin tahu lah Balai Kota seperti apa, katanya sih ini taman yang baru sih. Sejumlah taman di Kota Bandung geus direvitalisasi ku pemerintah Kota Bandung, diantarana Taman Superhero, Taman Vanda, Alun-Alun Kota Bandung, Turta anu pamungkas diresmikeun, nyaeta Taman Cibadak anu jadi salah sahiji tempat wisata dadakan warga Kota Bandung nalika ngamangpaatkeun prepanjang. Yuana Kurniawan, Bandung TV.